Bismillahirrahmanirrahim. Neng Ernawati, ieu Aa Senja nawur mas kawin buktina artos 245.400 rupiah. Sakumaha nu tos dijanjikeun dina waktos akad nikah nanganyanakeun. Nampi-ampi kana ieu mas kawin ti Aa buktina artos 242.400 rupiah. Sakumaha nu tos dijanjikeun dina waktos akad nikah. Mudah-mudahan mangpaat ku abdi dianggo. Jazakallahu khairan katsira. Salim. Tahan, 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 tahan. Oh, Action. Ya, Rufina, tos katinggal di dua belah pihak parantos sia barangkali wae kalawan ucapan bismillahirrahmanirrahim, upacara adat pernikahan dinyatakan ieu sumangga urang kawitan pun ampun kabeh paralu anu linggih minyakseni, nu lenggah atra katinggal, nu ngancik di alam gaib, muga jembar pangampura, mugi sugih pangaksabi. Kula sewa siwi Sunda nyoba muka nurup cupu, sok sugan kasawang besi, sugan karasa karampa, kaguar rasa Sundana ngagelar upacara adat. Hei lengser, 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 cik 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 cik, wah kali heula sakedeung ieu kula merih pati buka gawe ka andika, geura bawa pura gabaya, geura buka ieu acara, enggal wa enggal geura miang. Aduh, saya kenapa? Aduh, sok nampak leumpul, saum jangan sebut. Aduh, anjing ragam gitu ya. Oh, sok ngarobi gitu, gitu, ya, ya, ya. Alah.